Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disimpulkan ke orang kampung yang minum jelma lupang tarik na amin eta lupang pada nar tanah kan alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa Allahi syahida wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Mustafa wal habibil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli sikti wal wafat ayuhal habibun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Tasyarukan berdoa Allahumma anzil munzalan mubarakaw wa anta khairul munzilin Rabbanaftah bainana wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin Allahumma ij'al hadzal makani wa ma haulahu makanan mubarakan
Allahumma ij'al auladi wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil khairi innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puji yang terpatri dalam lubuk hati yang paling suci urang sanggakeun kadat Allah ilahi rabbi. Puja nu jadi panghias kana rasa urang sanggakeun kadat Allah aja wajalla. Syukur yang terpancur dalam lubuk hati yang paling luhur urang sanggakeun kadat Allah rabbul ghafur. Allah anu padang tos ngurustur. Bantua Allah anu parang tos nguruskeun ngatur oge Allah nu bakal nyambutan sadayana umur dimimiti jelema aya di kota tapi keun ka jelema nu aya di Allah tukang kampung mangansur tukang bubur sareng nyindur anu gede bujur sadayana bakal labet uuk. Di alitan pasar ada alitan terikutnya di taikun saya tes salawat kami salam ayat maklunan di ta'zim pemudah-mudahan tercurah limpah kamustikanin alam penerang umat minatul umat pembawa syafaat di yaumal kiamah anu jadi proklamator Islam anu jadi nabi akhir zaman anu bakal nyapaatan ka setiap insan anu beriman hiji nabi anu sajati yang jauh di mata namun dekat di hati kita hiji panglima anu berehan ulasan asihan leuhan leukeunan daek leumung kana butuh halal kana susah ngahudangkeun kamu labu ngajait kamu titeuleu merek kamu daek nyaman kamu poekeun hiji panglima nu pinuh ku pangaruh masagi ku pangarti bari hirupna pinuh kurasa mandiri gede ku kawani sayyidi kulli muktafa al arabi hasimil mustafa king of the king best of the best rasulullah muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dulur-dulur umat rasul baraya umat anbiya najan jauh tidu mukna najan anggang di tempatna jauh teburung dijunjung anggang teboleh kita ya sok sanajan kahalangan kumega malam katiungan kumega mendung kapinding kuindung petil urang sadaya na teboleh suping rumah saraya mengagling kana hate supaya ening eling ka saha cenah ustaz eling ka Allah rabbul alamin nu mangeranan jagat raya pramudita kaputus si pangesikna timimiti otak tongo walang toge ocet-ocet gagadongan cumaluyak kumalenang di alam dunia sadayana di pangeranan ku Allah aja wajala dipayun satu acan dilajengkeun kana naon rupi materi nu baris didugikeun simkuring ngahaturkeun hun ka persana muratibul auqat guru urang sadayana urang doakeun mantena mudah-mudahan ku Allah nu maha kawasa hiji sing dipaoskeun Yuswa parayan Yuswa anu barokah amin gamping milik rizki seueur bari barokah amin dina ibadah amin rizkian maot bi husnil khatimah ya Allah ya Rabbah kehilap kepayunan para ajengan para kiai asatid wal asatidah nutetiasa diwincik dihici-hici disebatam seorang-seorang alladzi lam yudkar ismuhum ta'ziban wa takriman lahum mudah-mudahan para ajengan para kiai asatid wal asatidah wabil khusus semua kojuan agama di kampung bersama kusim kuring sangat dihormati sangat dihargai mudah-mudahan kurang doakan ku urang sadayana guru-guru urang sadayana ku Allah maha kawasa sing dipaoskeun Yuswa kalayan Yuswa anu barokah gamping milik Rizki seueur bari barokah istiqomah dina ibadah dari tanggal tasing kagungan predikat maut di husnil khotimah amin ya Allah ya Rabbah kehilap kepayunan aparatur pemerintahan sipil militer TNI Polri minal adnan wilayah ila akmal wilayah
Mudah-mudahan sadayana para pamimpin-pamimpin urang sadayana dinanggoni ngahayuk dayuh walah latur nagara ngajalankeun roda kepemerintahanana senantiasa masing aya dina lindungan Allah Nu Maha Kawasa. Amin. Oke, masing dipaparinan sifat muadil tur bijaksana nyaahun ka masyarakatna. Nalika mautna sadayana para pamimpin anu adil mudah-mudahan diriskian maut fi husnil khotimah. Oke, doa kanggo sadayana jamaah nu hadir peuting ayeuna mudah-mudahan saupamina teh anu aya tukang tani sing diuntungkeun sabab tani. Nah, amin. Mun aya tukang ekonomi sing diuntungkeun sabab ekonomi. Nah, lamun aya pagawe negeri sing diistiqomahkeun jadi pagawe negeri. Nah, lamun aya bujang nu ngembreuk hese jodohna sing buru-buru papanggih jeung jodoh nu geulis beunghar bari salehah. Amin. Nyir bagi jodoh yang taib teman-teman. Oke, doa khusus kalau sohibul firnaka saringkit sakulawarni mantena mengayakan di acara anu singkuring puteran namina anwartosna beliau asli dari kota Palu anu sababaraha tahun kapungker tapi naan musibah kurang doakeun kurang sadayana mudah-mudahan beliau Austin Yuswa, kalayan Yuswa anu barokah dipanjangkan umurnya, diberkahkan milik dan rezekinya, atau ibadah kepada Allah yang Maha Kuasa. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Satajan dilajengkeun kana naon rupi baris digugikeun dinaungi ayeuna. Singkuring rek nyuhunkeun widi pasadayana nu hadir peuting ayeuna abdi bade eueut heula mangawae henteu. Amin. Upami abdi eueut heula. Bener eueut ceuk. Aksa. Upami upami aya mah geus cai haneut. Dari mik melatak cai uhuh. Yang kata tadi julang jelente umur-umur anak yang ngangkat karak ceramah di subuhan cukup kia. Padahal mati di subuhan cukup ya insya Allah yang ceramah lancar. Pasal ayah cai panas ya ubar batu. Jamaah kaum muslimin wal muslimat anu mulia dina peuting ayeuna urang sadayana sumping ti rorompok masing-masing aya patempatan teu aya sanes diwati bade ngantosan cai panas kuning datang. Ya cai hujan mah teu panas. Sok teu hujan wae, hujan-hujan sih. Aturan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya Rabbi kari cing-cing kuring rek nanya ka urang dieu cocokna kuting jemplang-jempling bari angin ngahiliwir kieu minum cai tiis bari hara atawa cai kopi bari hareung. Amin. Kan daripada cai kopi uweuh mending kieu we cai herang ayahna. Cai herang mah sok diiklankeun dina TV disebutna ge air mur. Murah atuh minum. Lebih baik air putih saja minuman kita daripada lama-lama nunggu kopi tersiksa. Nyuhunkeun doana abdi bade ngaleutihan heula. Mudah-mudahan sing selamat. Nyuhun nempokeun ah kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Balik makan minum-minum sok ditempokkan. Ini pun digelekkan dari mereka. Raya kau ingin makan. Cocok kata nama.
kopi. Kopi di mana kau kini? Jangan kau sembunyi, katakanlah diri kami setiba diri berselimut sunyi tanpamu, oh kopi. Jamaah kaum muslimin wal muslimah, setelah candi lajengkeun simkuring rek ngaluduskeun heula ngaran. Tadi nami simkuring teh Muhammad Jamaluddin ngan make aya implik-implikan lima muda. Padahal eta beunteut kasek siga Arjuna. Tapi mun disebut lima muda, yang simkuring pernah pas ceramah ke kota Garut kenai kuhunanya barang datang teh geus peuting da jauh atuh curug Kemar ka Garut, barang liwat ka paeuneun jamaah aya nu ngarenya bari ngalieut ngomongna teh kieu har eta Bima teh leutik da kanyaona meureun Bima mah awak jangkung badag bari hideung ari kurunyung pecek rek leutik sarua jengkolok bari kasep. Luas kan deh Bima muda simkuring lain Bima bapakna si Gatot Gaca lain Bima lanjut Arjuna, tapi Bima simkuring mah hanya salah kadar singkatan tina naon cenah Ustaz, singkatan tina be na bimbingan, i na insan, em na menuju, a na agama. Muda na ke singkatan, em na mengedepankan, uk na urean, be na dalil, a na agama. Insya Allah eta oke sesuai jeung kemampuan simkuring pribadi. Insya Allah. Ya Allah, ya Rabbana Karim, urang sadayana sumping aya anu tebih benteng kampung hadir ka dieu. Benteng desa aya. Aya. Teu aya sanes urang sarerea teh nu tadi teh ngabuktikeun rasa cinta ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubaning ku cinta kopi oge dihanteurkeun alhamdulillah. Gara-gara kopi, aing poho deui euy. Sarere arek ngabuktikeun rasa cinta nu diaku dina hate malah pitu dina lisanna bahwa urang teh cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu dibuktoskeun dina wengi ayeuna sanajan bari teu milu modalan tapi urang milu ngahadiran, insyaallah bakal kalebetkeun rombongan dina kasaean. Alhamdulillah. Pan sarere alit anu ngaku umat Kanjeng Rasul nalika sumping bulan Rabiul Awal mun ceuk urang kampung nyalindung mah bulan Mulud. Sarerea ngarasa bunga, nya kunaon make ngarasa bunga lantaran di ieu bulan 14 abad nu parantos kalangkung di kota Mekah lahir calon pinabiun, lahir calon pirasuleun. Mata pasumping Rabiul Awal teh sarerea milu bunga mimiti ibu-ibu bunga bapak-bapak kamu dage bunga si tayo ge bunga harawan ge bunga milu bunga lantaran pasumpingan bulan Rabiul Awal. Malah nalika cunduk waktu ninggang mangsa ngayakeun acara perayaan Maulid Nabi di DKM masing-masing di rompok masing-masing
lain ukur rasa bunga nuka rasa, tapi sarerea bakal menangkan kabuntungan. Tahun cina? Kabuntungan. Bakal menang kabuntungan. Ibu, ibu milu. Bantuan bapak, bapak oge. Numboga pangumilu, numboga son sistem milu, susokori milu, balik oge milu. Alhamdulillah. Bunga sarerea lantaran bakal gudang kauntungan. Naon cenah atuh kauntunganna teh Ustaz? Kauntungan ngayakeun peringatan Maulid sejak ta'liman wa takriman wa tasyrifan li Maulidihi sallallahu alaihi wasallam teu aya sanes nu kahijina kuntu safian lahu yaumal qiyamah. Urang sarerea ladang ta'zim kana dipedalkeunna baginda Rasul bakal menang syafaat jagati poe kiamah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu-ibu cing sing kuring ekna Rasul yang syafaat Rasul jaga. Hayang hormat sarerea para ibu. Bapak-bapak oge mun ditaros pasti hayang bapak pengin syafaat Rasulullah hayang. Sarerea kening sapat. Jadi lamun urang sarerea hayang menangkin sapat jaga di poe kiamah, waktuna ayeuna ngabuktikeun rasa cinta urang ka baginda Rasul melalui perayaan Maulidna baginda Rasul tercinta Nabi nu mulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun cara perayaan berbagai macam cara. Tekedak ayapun perayaan mumpul kenjal misa protos iu ari tekan juga mah cukup kumacam Quran di bumi di niatan taklim hasil ganjaran taklim. Maca berjanji di masjid di bumi, di masjid di madrasah di niatan taklim kurang hasil ganjaran taklim. Tekudu ngayakeun acara wae ari teu aya manya ari hade mah pariboga urang aya sok ngaduntun ku harta teu boga harta ngaduntun ku tanagana cicing tayo pangawak wae he hepe mana ngagungkeun ku carana masing-masing sesuai kemampuan urang masing-masing insya baca solawat di bumi niatan ta'zim wa takriman di maulidihi sallallahu alaihi wasallam ibu hasil ganjaran ta'zim najan bari mepene kuda baca solawat kade ya nabi salamun alaihi ya rasul salamun alaihi ya habib salam alaihi salawatullahi alaihi. Nah, kata mepene kuda beri maca salawat eta. Naon kauntungan anak beribu memaca nak menang ganjaran kerbudak di pepene nak bakal menang pelajaran. Cek ibu teh nabi urang sadayana Muhammad jenengan anak Arab kuresnya bangsa na di Mekah tempat bantuan tayo siang hari usung ngomong repek hari usung repek ngebacokan di Mekah tempat lahirnya Raden Abdullah semangat di malacun ayah ngomong ramah Raden Abdullah Siti Aminah Siti Khadijah Sanakam
garwa, seorang pemajikan, seorang istri. Siti Fatimah. Goblok anaknya siapa di kesehatan ini. Putri, nah itu cuma pendek murang kali ya sob. Ibu lu macak udah menang ganjaran, budak lu di pepenek menang pelajaran. Bakal apalun sahak ngarang nabi, nah sahak ngarang ramah kanjeng nabi, sahak nami ibu kanjeng nabi, lantaran ibu mepenek budak maca selawat budi. Daripada mepenek budak gar kalah si Ayu Ting Tong. Lu terpukuh judul teh, apa itu usapan teh? Kemana, kemana, kemana? Aku udah nggak tercengkat teling, mati kemana? Baca selawat kemil atau waktu lagu Ayu Ting Tong hanya rumah tangga itu masih kena ABG boga budak mempunyai budak nanti pakai lagu trio macan iwa peye iwa peye nasi jagung awak tenek awak tenek hese jantung aduh kerekin gede boga budak sakit sudah buing seperti jantung. Baca salawat kecil mepene murang kali. Pala pangapunten abah, sim kuring katukur nuju masantren keneh kaleresan kobong teh capet sareng rorompok tatangi. Gaduh murang kali. Eta mawa ulin budak, nah, teh aya teh henteu ari di dieu mah. Ieu tah mawa ulin. Ku heureun kitu. Ah, jadi nya beunyeus. Mau ulin nate kieu, Bu. Nah, etakun budak di dia. Etakun dibaca lain selawat lain naon ngomong nanti kia mun di arti mah. Bocang, bocang, ake. Lulung, bocang, kenapa rame. Bisa, wakanya, ake. Hari, bau, kerjolau. Mancung, hampura mu lain goyang lagu eta ge coba ganti nu leuwih halus anu laguna mata ngadidik kan jantan urang kali urang kumaha ganti supaya budak waukeun ka malaikat wajib dikanyahokeun budak tekelkeun dina sampean ibu bari ngomong kieu Jibril Mikail Israfil Mikail Jibril nurun ke kata jengti ayo aku ikhati ayo deh Jibril nurun ke Mikail nurun ke Israfil nurun ke aku sahaja kita Azrail nyabut nyabut munkar sarang nakir naros nadi lebat kubur rokib sarang atirnya tetamal awon sae dupi malak malik ngajaga pantok dupi malak ridwan ngajaga pantok di surga gerae eta budak nu diucang angitkeun teh kurang bakal wauhkeun kangaran-ngaran malaikat wajib dikanyahokeun daripada ngucang ucang malah sakapeung nama ibu-ibu eta penimang budak lain maca selawat lain naon ngeunang teu ka hati kalah ngomong cacadelan geuning kan ku bentes oge bari kieu teh anak taha ieu teh tetek anak taha mun budak da bisa ngomong anak tia ya Allah ya Rabbana
Gerur di timang, gari timang, nanti nyalahkan bapak gini kan. Imang titi, imang kalapa, gede titi, kalapa bapak. Kedingkan kalapah goreng nama kasalaki. Kalapah halus, aku kemanehanan. Awas, ibu. Ternyata jadi muka hiji kabuntungan peringatan Maulid Nabi teh urang sarerea bakal meunangkeun syafaatna ti baginda Rasulul Mulia Nabi tercinta Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauntungan anu kadua nu bakal diraih ku jelema nu ahli ta'ziman wa takriman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam bakal maut dina keayaan yana iman sinarang Islam alias maut husnul khotimah. Ya Allah ya Rabbana Karim tukarasa yang awang kopi mati is mendingan kopi mati is kopi hula ya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Hari di panggung alhamdulillah mending menis segala ayat. Timimiti mi ayah cai heran ayah kopi oge ayah udud oge jadi saya rea hoyong husnul khotimah nalika maot teh leres kitu ibu leres kitu abah saya rea ge nalika ditaros pasti bakal jawabanna kompak serta hoyong husnul khotimah aku sok urang lamun saya rea kompak maot hayang husnul khotimah sing kompak ngayakeun peringatan Maulid Nabi tercinta Nabi nu mulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah kudu nyung panitia Maulid teh mangawa buku jauh kene geus katingali ingkleung-ingkleungan. Moal salah itu teh panitia Maulidan hayu budak kajero sih. Keur jijing dina tepas imah aya panitia ibudut budak teh kajero budakna mun da keur ngomeh hape aing cik budak. Uji nonton Upin-Ipin. Bapak tuh hegai mana hari mual kajero mangan bejakeun teh lamun panitia nanyakeun mah mah bejakeun tuh siap. Siap. Kurunyung teh panitia, cek panitia jang hari mah ka mana sahur mah oge bejakeun mah mah eueuh. Rupan budak mah kitu geuningna. Sahur mah mungkin hari kitu mah aya aya di pusus. Puas asa jelema korek. Aya di jelema teh nu kieu ngomong siga nu nya ka panitia teh. Coba ningali buku. Tuh tingali anu mumara ti palu sabaraha hayang bulu danana. Tingali buka ka panitia teh 4 juta. Teu belum pikir jauh-jauh mere duit 4 juta. Bari imah oge nu sakieu luhur gede tingkat natah dewek nu tega beleg 5000 perak. Subhan derek na gedean ya Allah ya Rabbana Karim. Eta ngagejret dina 4 juta kana 5000 perak. Ari ngaku cinta Rasul hayong maot husnul khotimah hayong kenging syafaah tapi nalika aya perayaan Maulid panghesena naudu awas urang masing semangat sarerea nu tadi teh mun boga harta pek ngakungkeun ku hartana teu boga harta ngakungkeun ku tanagana teu boga tanaga ngakungkeun ku pikiranana teu boga pikiran oke berarti burung. Ya Allah ya Rabbana Karim awak. Eta ibu jadi peringatan Maulid teh eta kauntungan jaga di akhirat tapi oge kudu aya hikmah keur bawaeun urang mulih ka rorompok masing-masing. Naon hikmah daripada peringatan Maulid Nabi kuting ayeuna keur ibu-ibu anu sok akhlak si ngiblat ka Siti Khadijah radhiyallahu anha.
Yang kumaha Siti Khadijah, walaupun ibu Siti Khadijah mah teu wangun mun ngobrol sareng ujang teh caroge ngadangahkeun pamuntukna. Bari suanteng teu wangun leuwih parik daripada suanteng ujang teh caroge mun ngobrol sareng caroge teh Siti Khadijah mah tungkul bari nyarios teh nuhun mangga ya Rasulullah. Panggilan kan ujang teh caroge langsung angkat tertinggi ti Gusti Allah manggilna ge ya Rasulullah. Ada bisi ayah orang nyalinung buka salah IRT manggil nak ya RT ya Allah. Mak orang nyalinung, orang nyalinung mak orang nyalinung, orang nyalinung mak sesuai kenjeng keayaan masing-masing. Pada abi umi mana kan eta panggilan abi umi biasana sok dipake ku ustad, ku kiai, ku ajengan. Pada ayah pun ayah jengal lah bunda benar ucil. Lamun papi sareng mami nyangka ada ari panggilan papi mami hayang diteureuy kulub genyer pantes nyamuk batur ka papi mami teh turun tina Avanza naik kana Avanza ari ieu panggilan papi mami isuk-isuk mangul pacul di bibir haup dinanya ka pamajikanana mami mami hari ini mami agendanya mau ke mana. Mamina hari ini mami udah janjian di grup WA sama ibu-ibu mau ngalah tutuc. Aduh, tapi mami ngalah tutuc ya Allah ya Robana Karim. Sesuai itu, jengkong pantun kapa megap kata roke kasuami manggil dengan sebutan namanya. Ngagorwang ku ngarana pula. Ya masalah itu nongkrong ngopi di warung kuhunyung keluar nongkol hula hukul abang salah kini mana rekulah dikitukin ku pemajikan aku malik salah kini naon saya terjebak Allah awas kecilan udang ahlak sini belakang Siti Khadijah radhiyallahu anha malah mandar urang sadayana. Salian tihasil syafaat silamu hikmah daripada ieu maulidah sok atuh terapkeun teh ieu akhlak kepribadian Siti Khadijah di rumah tangga urang kang janten caroge insya Allah insya Allah minimal ibu lamun ibu kagungan caroge petani wangsul ti sawah ti kantor mun pagawe negeri balik ka imah ibu teh hidang deredeg lumpat ka dapur nyokot cai tina kulkas mun gablek kulkasna kumaha mun teu boga tina saeng-saeng butut siuk kuceut teh baekeun kana gelas papana mangga hatur lumajang ieu cai herang beuteuh bari hayang minum asongkeun kana janten caroge meureunceuk caroge na teh bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Lamun ibu mampu midamal pagawean eta insyaallah jagad di poe kiamah moal papangih jeung dahga alhamdulillah. Ima boro-boro hideung kitu salakina balik jumaahan cek salakina mah pangnyeduhkeun kopi kumaha jawabna atuh nyeduh ku sorangan kos teu geblek kokot. Astagfirullah. Nah, tukar dulu. Ayo kan nyusuan anak siat. Kasalah kita. Allahu Akbar. Awas. Sing hidang. Arah kopi-kopi waema. Itu kasalah kita. Balik Jumatan. Tanya lamun. Tak merembes apal. Karesep salah kita. Naon ye. Biasa. Nah balik Jumatan. Ngopi di ruang tamu. Balik ngenyot rokok jisamsu. Siapkan jisamsu sabatang. Kopi sagelas. Ya Allah ya Rabbana Karim. Nikmat pan salah kita barang datang Jumatan teh geuning geus aya kopi. Sigana jumaah teh bakal aya kopi kan dina meja urang. Ibu-ibu insyaallah geuna disiapkeun acara. Geus ganeng deui si Tayo. Ya Allah ya Rabbana Karim. Tawa eta ibu. Malah lamun caroge ibu resepkeun ningali ibu dangdang, pek dangdang sanyana keur ngabungahkeun jadi salaki.
Halis badag diletikan pipi karemor dimik apan bibir geleng ampir pahili jeung bibir mayit dilipstikan. Ibadah, ibadah ngundang rahmat Allah asalkeun salaki. Ieu mah rajeng daek nangdan di mana rek mantok ka pasar. Ari di imah cukup ku pakean lubak-bak bek-brek teh geuning ka. Pake daster kelek mah bolong. Bulu kelek pabaliut teh ku ka dieu. Ya Allah ya Rabbana kuduna nama ibu dangdos teh persembahkeun keur caroge ibu. Dan meuli lipstikna oge caroge ibu nu meuli wadahna ge caroge ibu anu meuli sifatna oge caroge ibu ieu mah beres dipake sifat dipake wadah dipake lipstik dipake kini poe ka pasar nu bunga saha salaki tukang angkot tukang angkot jeung tukang dagang di pasar. Ya Allah ya Rabbana Karim. Malah awewe ikut nama dandang teh ibu luas, luis. Salah eta leosna. Luas, luis, namblong. Cicing di imah persembahkeun ieu dandang teh keur salaki urang. Ieu mah luas, luis, leos we ieu. Ya Allah ya Rabbana Karim. Malah awewe nu sepi ku pangaweruh. Ipis imana mah pangapunten wanian bebeleundeutan ka jalan ka buruan karo utang hungkul. Leuhung utang mah teh mun weuteuh mah daya mata lina geus pegat sabeulah. Nu sabeulah geus diganti ku karet bang. Bari susuna lain yang sing sarua jeung peureup ka genduk sarua jeung berenuk. Penting susuna sae sarua jeung cingil ta sarua jeung inung suku simkuring. Da basa bengek incuna leuweh wal di deukeut teh pikeun karempih eta teh. Bari mejana kutang nage geus aya 4 bulan acan bisa seuh atuh puguh anangok susuna dicium ku salakina teh nepikeun ka besekan da paubang haseum remekeun ini dijorok modal si lain ku ceun hita lain icit lain mewah di kitu-kitu teh boro-boro orat saujratna kitu pupuk salama kadeuleut mulai mahronna bakal jadi cambuk tina cambuk seuneu neraka naudzubillah summa naudzubillah beunang ku aing rek ka ciri ieu. Allah, awas ibu, ahlak ulang singit lah kesipil Khadijah radhiyallahu anha kudu tampil gelis di hareupeun salaki lain gelis di hareupeun tukang angkot di Indonesia. Cing sim kuring rek nanya ka bapa-bapana bapa-bapa bunga teu mun ningali istri katingalina gelis di hareupeun urang bunga teu. Mah, cicing mah macam boga suka majikan. Bunga itu sanalaman wae. Bapa bunga teh upami bapa kagungan istri dahirna kayuneun bapa katingalina teh pantes dikabungahkeun genah teh bungah teh Pak. Ngan meme na ieu. Nu tadi teh apal mun hayang geulis teh make sipat, make wadah, make licik. Eta teh sadayana teu aya nu gratis bapa cantik itu perlu modal bro. Cantik itu perlu modal bro. Cantik itu perlu modal bro. Ya Allah ya Rabbana Karim bari modal lana ojekan ari duit mah apaleun cenah moal sarupa bedak anu hargana 1 juta yang modal anu hargana pipa teh 10 ribu modal pipa beda nu murah mah kan nu 10 ribu mah dicium teh ngebul beda jeung nu 1 juta ya Allah matak isoledat keungit dijalikeuh cuma apan duh meneh era jadi lamun hayang ka majikan geulis kudu dimodalan ku salam mari hayang boga pamajikan geulis pamajikan minta duit jeung meuli lipstik boga cenah kana dislapkeun dina kopeana. Awas ah kurang sarerea sing meunang hikmah wangsul karorompok masing-masing ibu-ibu akhlak sing iblat ka Siti Khadijah, bapak-bapak akhlak sing iblat ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul ge sami nyontoan dina berbagai macam urusan. Dagangna dicontoan ku Rasul, tamina dicontoan ku Rasul termasuk manggil kanu janten bojoge dicontohan ku Rasul.
Rasul mah teu wangtuna manggil kanjanten bojo ku sebutan ngaran. Kumaha panggilan Rasul? Ya Humaira, wahai istriku yang wajahnya cantik kemerah-merahan. Gagah. Ia memanggil kata majikan si Jebrak, si Roromehu, si Bawang Kele, percis si Gamit Bapak Maneh, gitu. Haka carekan. Allahu Akbar. Ia mari pamajikan dipecut hayang si Siti Khadijah, ari kalakuan kurang sebagai pamimpin di rumah tangga, adi lancip jeung Fir'aun atau kubuh mual nepi. Jadi, kurang sebagai kepala rumah tangga, kudu nyontoan leuwih teula adek, apa majikan jeung anak kurang insya Allah sabab ieu anak jeung pamajikan teh tanggung jawab kurang salaku pamimpin di rumah tangga malah rek diaku rek diteu arek ayam arek diteu budak jeung pamajikan jaga di akhirat mah bakal jadi musuh numawi kitu nya ah ka budak tong make teuing nya ah ka pamajikan tong make teuing sabab bapak pamimpin di rumah tangga aya kaitan jeung pamajikan jeung anak urang malah meunang ancaman ti Kanjeng Rasul mun lalaki ngantep ka anak jeung pamajikan anak bodo dina urusan agama saul Rasul kafa bil mar'i isman ayajhalahu ahlahu fi umuri dinihi. Cukup keur hiji jalma dosa pikeun ngajeblaskeun dirina kana pantok neraka Gusti Allah. Teu kudu ngabadog, teu kudu ngabangsa, teu kudu goreng jeung tatanga, cukup ku ngabodogkeun anak jeung pamajikan dina urusan agama. Naudzu. Numawi kitu ulah diantep bodo bapa murang kali kurang dina urusan agama terutamina. Didik ku bapa jeung ibu, eta teh kewajiban bapa jeung ibu murang kali kurang. Lain kewajiban ustad, lain kewajiban guru. Nah asal nama ngan lamun tema bapak sibuk atau bapak tepati paham sok bawa jing-jing bilang kurang anterkan kak guru, kak kiai, kak ajaran anu ahli jing-jing budak teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Istri ustad mulai malah. Oh gening kaya pak ustadnya gitu teh haji. Ayah kalau misalnya di istirahat. Mula di antos nyalut hula, nyalut hula. Dari yang minum dewa ya. Aku maha wa yang minum lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sumping ya Pak Ustadz. Ayah naon kan sisilan tenun. Ah tuh ayah naon, ayah perlu weh. Lawah perlu mata ramantau kadiu abdi teh. Naon atuh periyogina kieu Pak Ustaz ieu teh murang kalih abdi. Kewajiban nama kewajiban abdi ngaheurinan hatena ku kayakinan geusian sirahna ku elmu pangaweruh ngalampengkeun syahadatna nyaram kana jalan salah nuduhkeun kana jalan benerna. Ngan pedah abdi mah pinuh ku kabodoan Pak Ustaz nu ngarti ahli dina bidang agama mangga koyong pangdidikeun urang kalih abdi sing nepikeun ka jadi jalma ngarti itu kuduna mah kumaha Ustaz qabil tu ka ditampi urang kalih akang rek dianggap urang kalih abdi rek dididik sakamampuhan abdi kitu kedah ulah nepikeun ka kajadian cek Ustaz dari ieu budak saha cenah weuteuh tika teu wauheun Ustaz nanaon yang kunaon namual hasil ilmuna lamun budak teu disalehkeun ka guruna insyaallah bakal hasil aya daek ngaji jeung daek ngapalkeun mah ngan hampura lamun manfaat jeung barokahna ku Gusti Allah dicabut lantaran teu ngajenan ka ahli ilmu kudu barang bawa ari nyalehkeun budak ka ustad ka kiai teu kudu ari teu gableg mah cukup we moaroh kasampurna mil sapa amplok kesina 4 juta. Dah, Ustaz teh pedas kira ngawurukan dan ngawurukan. Di! Dah! Nantong lilatein budak ibu diwurukan ke Ustaz itu ilu poe ke budak bu. Ya Allah, ya Rabbanat kami. Awas. Ya mah boro-boro roko sempurna mil sapa kaguruk bu ngaji budak teh. Boro-boro amplok kesina 4 juta. Dipenta bayaran listrik sabulan sekali gede na 5000 perak
cek budak nama saur Pak Ustaz teh bayaran listrik sabaraha sajam 5.000 tapak budak bujurna sajam ngejakeun ka Ustaz kos lain jeung dulur cenah aku tahu 5.000 cenah 2.000 setengah we Allah bari eta teh lain keur Ustaz lain keur kiai na keur nyaangan budakna ngaji da penting teh poe. Ari poe teh lamun hayang cantik kudu aya lampu, ari lampu teh ayeuna mah teh cara baheula, lain patromak centir, tapi lampu kieu tah make strum, strum teh kudu dibayar. Berarti urang mayar 5.000 teh eta mayar strumna, lain merek ustadna. Hormati, hargai ustad jeung kiai, urang ge nya angka kiai nya, ha? Nah, naon? Allahu Akbar. Padahal gong bener orang gema ai teh kudu jadi hate deuk ai. Resep ka Ustaz resep. Resep naon deui? Resep teh bener aku. Ya Allah ya Rabbana Karim awas urang teh rek diaku rek diteu ka Ustaz ka kiai teh butuh. Lain ukur ayeuna geus lahir ti memeh lahir urang geus sabutuhkeun kiai. Lamun disimpuring ibu-ibu anu nuju hamil 4 bulan sok aya marapat aya di dieu. 7 bulan aya 7 bulan aya teh. Cing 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 saha nu diteangkeun mimpin ngadumakan. Kiai bener. Patak urang teh butuh ku kiai teh lain geus lahir ti memeh lahir geus butuh. Geura sok ibu rek marapat diteang bantuan kiai itu sarana sih seragam seorang kiai seorang ustaz ibu rek marapat nu diteang hese ngalahir ke nu diteang bidang asuhan kiai kiai mah teu bisa kan kayak buntung mah hulu anak sih teang bidang atawa mantri ngam kiai. Unggas dua kue, dua puting di rumah sakit, budak tan lahir keneh, katarak mental berkah doa kasahan. Kiai katarak. Butuh, kiai mah butuh ya Allah, ya Rabbana Karim. Sok nalika aya kamawatan, anu paciwo riwo saha. Kiai, kiai nu di mana? Nu aya di lingkungan urang, nu matak hargaan, hormati, prioritaskeun jeung basa legena mah kiai ku urang nu aya di lingkungan urang. Lain ngagul-ngagul kiai ti jauhi kiai ti Bogor mantap Sukabumi mantap ari giliran guru na we mang kunaon teh hadir muludan ah cenah ceramahna ge si Kukut cenah Allahu Akbar awas bisi aya nu kitu bawa ka dieu aya mah lidaya mah moal di dieu mah yakin simkuring kan bisi aya sokoh tadi urang cekek bareng-bareng lah tuh mantri. Ya Allah ya Rabbana Karim lain ulah ngagul-ngagul kiai tinu jauh sanes teu kenging ngondang kiai tinu jauh tapi hormati hargai prioritaskeun guru urang aya di lingkungan urang sabab ieu kiai guru urang nu aya di lingkungan urang nu pangbadag-badag jasa sok urang timiti mun aya kamaotan ngungkus mayit bantuan ngungkus mayit